Sora orok ngeer teh nyaitan kana hate, bangun ngajak wae. Sakapeung sieun mata kukurayeun. Bunga denge sora ceurikna, tapi mingkin dihulag, mingkin remen datangna. Sakapeung kasono moho hayang ngadenge ceurikna. Jadi sok ngalamunkeun orok. Orok nu keur beujeuhna butuh kaasih, butuh kekepan ti hiji indung. Teganian eta indung nu ninggalkeun budak. Nepi ka saban peuting ngear teu eureun neangan indungna. Kang, abdi teu kiat ngadanguna. Hoyong nyingkah ti ieu lembur. Mugi akang kersa ngabantos. Kuring ngahuleng sanggeus maca inbox ti manehna, inbox ti FB hiji awewe nu ngaran Gayatri. Mimitina mah sok hare-hare, wawuh ge apanan ukurna FB. Jadi pikiran. Tapi kalilaan mah teu burung jadi pikiran. Komo manehna remen pisan nyaritakeun masalahna. Kaayaan lembur Ciheam, lembur matuhna. Ti remen maca status oge inboxna. Kuring miti mairan status atawa inbox. Intina nitah sabar jeung tawakal. Bangun nu atoh manehna kuring ngomen teh. Tidinya nyambung malah bet aya nu ngait kana ati. Rasa suka ka Gayatri. Hujan keur meujeuhna ngaririncik waktu kuring datang ka lembur Ciheam. Banget ku panasaran ka Gayatri. Geus hampir 3 tahun wawuh di dunia maya. Ayeuna waktuna tepung gentos kuring. Sanajan teu bebeja ka Gayatri, kuring ayeuna rek datang. Kapanasaran nambahan waktu Gayatri ngainbox ka kuring nyaritakeun dongeng ngeunaan orok tea. Ceuk Gayatri, lembur teh pernahna tukangeun Gunung Ciseupan. Ngan cenah langka anu datang lantaran lemburna pikasieuneun. Lembur Ciheam jadi geueuman disaprak hiji awewe misieun orok ka walungan Cisitu. Walungan nu aya di lembur Ciheam. Mun peuting komo lamun hujan ngecrek sok kadenge sora orok ceurik ngear pikarunyaeun. Kitu jeung kitu we anu dicaritakeun ku Gayatri. Rasa panasaran anu nungtun kuring ka dieu ka lembur Ciheam. Sanajan rada aneh, sajajalan nanyakeun lembur Ciheam bat teu nyarahueun. Ah, tapi teu leungit hate. Anger leumpang, hate tigin bakal bisa tepung jeung manehna. Kahayang tinekanan waktu tepung jeung hiji aki-aki keur manggosulu. Leumpangna eureun sarta ngecagkeun bawaanana waktu kuring nanya. Leres encep teh bade ka lembur Ciheam? Leres pisan Ki. Sok atuh didoakeun ku aki sing lungsur langsar. Wanci karek jam 8 ningali kana jam mah. Ngan lembur teh poek mongkleng taya cahaya listrik saeutik-eutik acan. Leumpang dibaturan ku hujan ngaririncik. Teu jejem da kudu nyuai-nyuaikeun jukut terih nu kabeneran ngahalangan jalan. Bras ka jalan gede, ugina hate. Leumpang digancangan, beuki sumanget waktu ningali aya imah leutik ku bilik rek ngilu heula istirahat pikir teh. Puntenan sababaraha kali, teu lila aya bapak-bapak kaluar bari jeung mawa cempor. Leuh geuning aya tamu, mangga encep kalebet. Hapunten di dieu mah kieu. Poek, maklum teu aya listrik. Manehna nitah kuring asup, kuring ngobrol ngaler ngidul nyaritakeun Gayatri. Katingali ungut-ungutan. Encep teh leres hoyong dileuheungkeun Gayatri. Eta lalaki nanya daria. kuring unggeuk. Nuhun atuh mun percanten mah bapak teh bapana Gayatri. Bingah pisan tiasa tepang. Dupi Gayatri di mana Pak? Kuring teu sabar. Di kamar. Bapak Gayatri nunjuk ka hiji kamar. Bapak mah bingah nu aya, aya nu haat ngajait Gayatri. Ngan encep kedah uninga kaayaan Gayatri teh kitu geuning. Kitu kumaha? Kuring rada ngalenyap. Muhun siga anu kasurupan, komo mun datang peuting, mineng gunam nyambat nu teu puguh. Mugia we atuh ari sareng encep mah pun anak tiasa damang. Oh muhun Pak, pidoana we dari abdi mah tos keukeuh hoyong ngadahup ka Gayatri. Anteng ngobrol, ngaradak jempe, waktu kadenge cuktak di hujan kana kenteng. Teu lila paralak hujan gede siga anu dicicikeun ti langit. Rek balik teh teu jadi da kahalangan ku peuting katambah hujan gede. Bener cek Gayatri, lembur Ciheam teh keung, tapi moal eleh wawanen dapon kahayang nyandingkeun Gayatri ka cumponan. Kudu nyikahkeun ka sieun. Yatri teu nanaon? Kuring netep Gayatri anu ngahuleng. Dina cahaya cempor anu kakali cesan, kagelisan Gayatri bisa katempo. Teu nanaon Kang, ngan eta mun wengi teh sok asa teu pararuguh. Ah, tong diemutan. Ke mun urang tos ngadahup, urang alih ti dieu, meh Yatri damang. Rieg, imah asa oyag waktu kuring eureun nyarita. Asa deukeut pisan, pipireun imah kadenge sora orok ceurik ngear. Katingali Gayatri elek kesekeng, renghap ranjug nutupan ceuli di paperepet. Dedeh Neng. Kunaon Yatri? Orok Kang, orok. Manehna midangdam, nu ceurik jeung sora cihujan patembalan, tambahan keung nu pohara, tambahan Ciheam sungkawa. Kuring ningali ka Gayatri nu ceurik kanyanyerian. Ngareret ka bapana nu teu puguh cicing. Hujan ngagebret anger kitu deui sora orok les-lesan anger kadenge. Sora orok nu ngear mata ngringkak bulu punuk. Pantes lamun Gayatri jadi kitu siga nu kasurupan. Da ngadenge sora orok teh mata kukurayeun. Kurang-kurangna inget mah bakal siga Gayatri anu leungit pangacian. Walungan Cisitu jeung Lembur Ciheam baheula mah matak betah pada mikaheman. Tapi disaprak kajadian eta loba warga anu antukna pindah. Nyalametkeun dirina sorangan tinggal kulawarga Gayatri nu cicing di dinya. Lain teu hayang cenah pindah nuturkeun nu lain. Ngan mun diajak Gayatri sok mugeun wae. Ti baheula ti leuletik remen ulin di walungan Cisitu. Geus kajudi paninengan we hese dileungitkeun. Eta nu ngalantarankeun Gayatri mung pindah. Akang nyaah ka abdi. Tangtos matakna tebih-tebih ka dieu ge. Hoyong ninggal Gayatri damang, hoyong ngambah sagara rumah tangga ngan sareng Gayatri. Mun akang nyaah ka abdi, jajabkeun abdi ka walungan Cisitu. Mun ningali walungan teh kasakit sok kanadak ilang. Nya kitu mun balik ti walungan teh sok katangen beragna, kasedihna leungit, sok datang marah maina. Tapi kituna teh teu lila, komo mun manggihan peuting mah, muyung jeung ngahruk datang deui. Kitu carita bapana. Kunaon atuh Yatri teh, sok bisi aya nu disidem, ka akang caritakeun, akang bakal ngadangukeun. Kuring netep Gayatri. Henteu aya nanaon Kang, ngan duka teuing, bet unggal peuting teh meuni asa lewang, asa teu pararuguh. Ayeuna Gayatri hoyong ka walungan Cisitu. Mugia akang ngerasa jajab. Manehna eureun nyarita. Usap cipanon anu ngalembere. Pan akang hoyong ningali Yatri damang. Mung sakali ieu da. Mugia akang kersa nedunan ka hoyong Yatri. Deui-deui manehna nyarita. Kuring duaan Leumpang dibaturan hujan, dibaturan nu ngear, leumpang lalaunan, dibaturan ka keueung, dibaturan ka salempang anu teu eureun-eureun. Akang hoyong apal naha orok teh ngear wae. Gayatri diuk dina batu anu nemprak. Sageus anjog ka sisi walungan. Kunaon kitu? Kuring balik nanya. Neangan indungna eta teh Kang, hayang babarengan atuh. Yatri aya dongeng, Akang bade ngadangukeun. Kuring unggul. Waktu hujan ngaririncik, aya hiji awewe datang cenah ka ieu walungan. Ngarandeg. Neteup cai walungan, nu kacaangan ku cahaya bulan. Tah, eta awewe teh kacida cinta ka kulawargana, ka indung bapakna. Embung nyerikeun hate kolotna. Ku banget hayang ngabagjakeun kolotna, luas lunta kaluar kota neang pagawean, pikeun nyugemakeun kolotna. Tapi di tempat gawe teh ngadon kagoda ku dunungan lalakina, malah nepi ka ngalakukeun anu teu uni, nepi ka ngahasilkeun budak. Di tempat gawe na ditundung lantaran sieun eta awewe teh miceun eta orok ka ieu walungan Kang. Gusti, ku tega nya Yat. Nya Kang, awewe kitu mah teu kudu dihampura. Anggur sing kudu maturan budakna anu koklebatan dina cai. Saban peuting ngulayaban neangan indungna. Ku harianeun nya Kang. Nya, ngadenge carita Yatri, bet mata kurayeun. Aya tega nya. Geus ngaruksak ngaran lembur Ciheam deui. Nu tadina katelah lembur nu heman jadi lembur anu geueuman. Ari eta awewena kumaha nasibna Yat? Gering Kang, kagegeloan ku budakna. Baru di mana cicingna? Di dieu Kang. Kuring pisan. Gayatri nangtung. Teu lila seuri. Waktu ti jero walungan mucunghul hiji jirim roesan. Ngear, tarik, ranggah ka Gayatri. Hayu de, ieu mama. Gayatri ngujubar ka jero walungan. Kuring nu hareugeueun rikat ngagajleng ka walungan rek nulungan Gayatri. Tapi teu daek ngagejebur. Ngadon ngarayag dag ka tukang aya nu metot. Sora adan ngalang laung, sora orok ngiles sapada harita. Sora seahna cai Cisitu leungit. Tah kitu dongengna Gayatri teh Encep. Untung Encep mah teu nanaon, bisa balik deui ka alam manusa. Aki-aki kolot nu manggul suluh tea cumarita. Pamiarsa, rupina mung tiasa sakitu anu tiasa kapihatur, kirang langkungna sim kuring nyuhunkeun dihapunten. Billahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.